Kaduhung kaliwat langkung henteu nyembah ka yang agung. Ieu derawak teu nyaho pan. Buah korek banyak asal nyaho ka derawak atuh. Derawak teh pelor teh. Mun perang teh jeung Belanda ngalah derawak urang. Jadi dereder. Ieu mah gua harus, tapi urang ngangkat tembak atuh pae. Sampai derawak atuh. Tapi lamun dibacaan heula kurang la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arsyil karim. Ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatah. Fuh. Balangkeun kurang. Henteu ngajegur henteu. Atuh babacaan babacaan derewak derewak. Emang kalau gitu atuh babacaan lah teu puasa heula. Atuh beda babacaan nu puasa jeung nu teu puasa. Kok bisa beda sih? Iya, Fatihah baca ku nu tilok puasa jeung nu teu ikhlas. Bacakeun Fatihah ku nu sok puasa jeung nu ikhlas. Atawa teu kudu puasa ngan ikhlas atuh beda. Bacakeun ku nu teu ikhlas Fatihah nyeri beuteung, meta cai ka nu teu ikhlas bacaan Fatihah bila perlu Fatihahna cara Muammar. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji tiris mah kos kieu. Bacakeun tuh. Inungkeun ka nu nyeri beuteung. Pae. Bacakeun Fatihah ku nu ikhlas. Geus teu maksud ka beuteung, teu maksud ka irung, teu maksud ka pokona mah sehatkeun. Inum sehat. Kok kumaha sih kiai resepna mun hayang nyaho ente saeutik dibuka. Urang lamun irung urang ngambeu sesengitan, irung urang ieu sesengitan zahir. Saya make minyaknya, saya make minyak, saya make minyak. Oh iya, iya orang nu make minyak kambeu tah ku irung urang. Kitu keneh nu bau. Ih, saya rada lain deui. Rada lain deui. Iya, iya. Oh iya. Jadi urang teh sakapeung waktu mah jadi pelacak urang. Pelacak urang. Ah, eta irung. Kuari bagian batin malaikat. Malaikat teh ku Gusti Allah ditugaskeun supaya ngahadaman jelema anu maca Quran, maca sholawat, zikir, jeung babacaan-babacaan. Malaikat turun, malaikat sayarin ngaran. Artina nu terus bae leumpang ditugaskeun ku Gusti Allah. Tah mun pangajian-pangajian kieu malaikat hadir, ngabejaan ke para malaikat, ka dieu ka dieu ka dieu. Aya nu ngaji di dieu, ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu. Ditambai ku nyana karumpul jauh. Mantak ieu nu hadir teh lain jelema kabeh. Ih, sia mah kumaha sih? Ai aing keur carita sia mah kumaha hehe. Lain jelema kabeh. Aya nu malaikat ge. Cak malaikat ulah ka dieu. Ulah ka dieu, ngaji mah ngaji tapi ulah. Ulah, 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 ulah. Tuh. Kan bisa gitu. Satu sisi malaikat nu ieu mah tadi ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu. Nu aya deui pangajian ulah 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 ulah. Asal malaikat ka dieu ka dieu ka malaikat. Engke ge jelema dititahan ku malaikat daratang. Lamun cak malaikat ulah ditahan, malaikat sorangan ngaranna kamari ulah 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 ulah, padahal ngaji kitab lah eta keneh, tapi diulah ku malaikat. Geus asal malaikat na ngaulah ke para malaikat, jelema teu ditoel ku malaikat, teu daratang. Kok bisa kitu sih kiai? Oh, malaikat teh ngambeu. Ketika orang zikir la ilaha illallah, kadelekan ku malaikat la ilaha illallah urang keluar. Lamun henteu make bahasa Urang cicing bae perem urang, tapi hate urang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, hate. Malaikat ngambeun ka awak urang. Seungit diambeun ku nyana. Seungit ye, seungit. Teu nyahoeun nyana keur maca naon, urang ngan seungit. Mentak teu dicatat ku malaikat sebab teu kadenge. Malaikat mah nyatet nu kadenge. Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Nu kadenge dicatat. Oh, si ieu maca la ilaha illallah, catat. Tapi lamun urang mah peureum teu nyatet. Mantak zikir khofi mah nu nyahongan Allah. Ngan malaikat ngambe. Seungit di awak ieu, seungit ya. Seungit cek ngagerokeun malaikat kade kade kade. Ieu teu kadenge, teu kadeuleu babacana, tapi seungit. Coba, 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 coba. Jauh. Coba, coba, coba. Ieu seungit karumpul malaikat. Ngagulung di dinya. Mantak sih kade urang mun zikir-zikir sorangan gedebug. Ulah bentah ulah. Si kade nu paek tadi teh. Seungit. Ngaji gitu keneh. Kadi kadi cek malaikat kadi, jutaan malaikat hadir taruru hadir sayarin, malaikat sayarin. Bener seungit. Tak ketika orang zikir Haji Pudoli misalnya ye, mimpin tahlilnya, nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, cek malaikat bau, ulah kali ulah ini bau, cek cek malaikat bau ulah. Oh, hate la ilaha illallah na eta dicatat ku nyana, ngan strip bau, aya stripan. Kunaon eta? Teu ikhlas, teu ikhlas hatena. Jadi hayang cau Ambon bau kaambeun ku nyana. Tah, ieu ngaji ge kitu kene, ngaji cek malaikat seungit ka dieu, seungit ka dieu, ka dieu. Oh, jahe, oh, kahayang nanaon nya nama hiji Allah. Tapi lamun ngaji di masjid kudu bau. Kunaon? Hayang amplop bau kan. Heueuh, cek malaikat geus ka masyarakat ge ulah toelan, ulah kena ngaji bau, aing ge hampir utah. Aing pacar alagaan bener sih ya sia tolol. Aing ngaji kos kieu, ngaji batin ngaranna. Oh, baueun malaikat. Mantak geus teu aya deui masuk. Cek malaikat teh keur tadi nya ieu keur aya nu zikir seungit bau bentek. Geus aing mah ka dinya lah, cek cek malaikat moal kagak tungguan we di dinya bentek. Nah, kuari maca Fatihah. Nu tadi teh teu nu teu ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Sugan bae ini ada cager aing dibere kudang. Sugan bae meureun sajuta bae dibere gasugi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Inumkeun ieu nya, mudah-mudahan ya. Aduh. Minum. Kumaha karasana? Tambah nyeri. Anu ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Inumkeun. Kumaha mangkarasana? Alhamdulillah rada hampa. Inum deui. Alhamdulillah rada hampa. Kok bisa beda? Apan tadi malaikat milu. Ayo tadi mah pan caina cai tiis menang di sumur. Nyeri bae jelema jelema jadi beuteung kan. Dibere cai sumur atuh pae. Pae atuh jelema minimal nyelengit tambah. Tapi cai sumur aja dibacaan Fatihah kudu ikhlas pada malaikatan milu kadinya. Malaikat ditiupkan milu ka jero. Terus diinum ke malaikat asup ka jero. Cek malaikat nu mana nu nyerina sih? Oh iya, cek malaikat dipaut ku nyana. Set. Gegeran bae. Mana WC? Ngising. Tadi paut ku malaikat eta. Sia kudu dijabarkeun we, heran aing mah. Ya keur carita-carita batin di bahasa urangkeun supaya paham. Geus malaikat teh diinstruksikeun ku Gusti Allah titah ngadatangan nu ngaji, nu zikir, nu tasbih, nu tahlil, nyana ngabejaan ka para babaturanana. Ketika ikhlas kaambeuna seungit, ketika teu ikhlas kaambeuna bau. Mentak tetep bae masyarakat teh bung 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 baueun, malaikat nage baueun. Ikhlaskeun coba ge. Nah, urang wiridan sholawat. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim sholatan kamilatan. Tanalu bihil qadar wa bihil qadar. Ka malaikatan. Aya aya nu babacaan. Bau. Datang malaikat misalnya, bau tanah. Bau. Emang naonnya? Hayang warungna maju. Bau jasa ya. Bau langsung. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi anat alaihi wujuh wa khasyat alaihi qulub an tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin bihajati. Oh, itu mah sholawat lain sambarangan teh sholawat. Waduh. Wah, eta mah lamun dibaca. Wah, sholawat eta mah haram eta. Eta mah ijazahna ge teu meunang ditulis sholawat eta mah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin anat alaihi wujuh wa khasyat alaihi qulub an tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin bihajati. Eta mah mantep ka dieu ka ditu teh mah. Jotosan ge mun make sholawat eta beda. Beda jotosan. Ha. Di kitu ge teh tadi mah sholawat tah. Ya, supaya nempel di malaikat ka dieu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin anat alaihi wujuh wa khasyat alaihi. Ah! Ha! Tinjukeun ku urang. Atuh sapira tanaga ieu tapi aya malaikatan. Ngejengkang jelema ka dieu. Eta malaikatna nempel di dieu. Urang wirid. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Cak malaikat. Bau. Bau. Emang urang pelet. Pakai ngawirid itil. Atuh baueun. Atuh sholawatna bau pakai ngawirid barang bau atuh bau. Cek malaikat gideug bae ah teu kuat cek eta. Aduh, ya gaji aing musim tiis kos kieu. Ya carita batin teh kos kitu. Mentak lelembutan kan aya di urang. Cek ahli thariqah mah ngan bahasana tinggi ting mun thariqah mah. Latifatul qalbi, latifatur ruh, latifatus eta teh lelembutan. Malaikat ngambek ka lelembutan urang. Tuh, lu batak ahli Allah mah makin yakin, makin yakin, makin yakin. Sebab naon? Lelembutanana malaikat bae ge ngambek atuh komo Allah. Malaikat bae nu ditugaskeun kita mendampingi nyana teh geus seungiteun ngambil lelembutan urang. Lantaran dipaksa tadina mah embung urang zikir la ilaha illallah embung kabelah dieuna mah jadi daek kabelah dieuna jadi nikmat. Nginaheun malaikat seungit seungiteun cek malaikat seungit amat ieu seungit amat ieu malaikat teh seungit ngambe urang aya la ilaha illallah aya sholawatan ikhlas ka Gusti Allah makin ikhlas makin seungit malaikat bae ngambe seungit cak nyana lelembutan urang kaambe ku malaikat lelembutan urang komo ku Allah nu nyieunna. Maka urang ahli lelembutan itu ge ahli lelembutan lelembutan urang jeung lelembutan urang jeung itu ngadu nyaun nyana ci aya waliullah kieu bae keur cicing bae jelema di jalan endek ka nyana saenggeus endek ka nyana datang di jalan teh ya dipanci-panci duit teh ye ieu aing boga duit 1 juta jeung kiai 500 nu 500 deui ieu ieu tadek dibelikeun 200 ka jeruk nu 300 deui besi aya fakir miskin nu menta-menta dek dibikeun ah jadi 1 juta kabehna. Datang assalamualaikum waalaikumsalam nu 300 sing hade besi poho cak kiai teh nya teu kapanggih jeung fakir miskin. Nah ieu engke kapanggih aya mun aya fakir miskin ulah datang ka teu dibikeun nya kaget teh jibat nyawan kok bisa lelembutanana neropong lelembutan kiai teh nu geus jadi wali neropong. Oh nu 500 jang kiai nu 200 meuli jeruk hasem-hasem ge nu 300 jang fakir miskin diamanatan tah ku kiai nu lelembutanana geus tajem supaya naon sebab eta lamun kabawa ka imah deui poho kabawa ka imah deui nu 300 teh nu jajang fakir miskin teh sapoe dua poe ngendek eta kapan jadi kala jengking bakal Urang mah teu nyaho hakikatna jadi kalajengking. Sebab naon? Geus lain nu urang, geus diniatan jang fakir miskin, diendekkeun di imah urang, sarua jeung kalajengking aya di imah urang. Mantak kiai eta ngabejaan sia de nu 300 bisa fakir miskin segera segera. Ta eta teh nyana teh ngabejaan beusi kabawa ka imah, duit-duit keneh, ngan kulantaran geus dipikeun di hate teh, geus dipikeun, berarti geus lain nu nyana, dibawa ka imah jadi kalajengking. Nah, pohoan dipake meli lauk, dipake meli beas, dahar bareng jeung pamajikan jeung anak, kan jadi kalajengking tah di jero. Cak anakna, "Bah, nyeri beuteung." "Kunaon tuh sia?" "Tas ngadahar lauk eta, lauk eta mah lauk teri. Abah nak ka jero, abah ge rada karasa cenah nyeri." Cek mana ngajungkel dong. Oh, kurang nyeri beuteung ya, ngadahar naon urangnya, ngadahar naon urangnya atuh? Kalajengking pan tadi nyakit di jero tuh. Teu nyaho tak urang teh kana hakikat-hakikat kos kitu. Tandu mantak jeung ahli Allah maka tebak barangnya na bebeja deui ka kiai nu tadi. "Assalamualaikum." "Kunaon minta cai?" "Kunaon tuh?" "Nyeri beuteung." Atuh nu 300 teh endahan dipake meuli japuh ku sia. Kalajengking eta lelembutan teh main tuh. Dak be urang keur diuk lelembutan urang main neuleuh jahe tring, jahe ge tring. Tah, lelembutan main tah lain lelembutan, goblok tah mah. Tah, eta mah lain lelembutan, tah mah nafsu. Beda lelembutan jeung nafsu. Tuh, itu baguna putihnya budak kurang mananya lelembutan main ya, lain lelembutan, bego tah mah. Siapa tuh bogo bae burung Lampung bangun ieu beda kulitna putih bener. Bu marah tuh bener tuh nyana. Gede adat Lampung tuh lain lelembutan, nafsu. Beda ke lelembutan jeung nafsu. Tah, lelembutan urang kaambeu ku malaikat seungit. Tah, supaya urang seungit, ikhlaskeun, ikhlaskeun ge. Asal geus kaambeu ku malaikat seungit bagi, aduh, geus malaikat nu sajan kade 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 seungit ye, seungit dari sia dirinya dari dariuk nyana dirinya. Nu ngaji na baksa 20, nu hadir malaikat jutaan. Engke malaikat nitahan ngaji ngaji noelan. Emang kitu ditugaskan ku Gusti Allah tuh, mantak teu sambarangan. Tadina aya 300-an di masjid teh, kuari ka Golkar nyana. Cek malaikat jadi benteknya, kamari mah seungit. Malaikat jeung malaikat ngobrol, barang aya pohon beringin jadi kieu cek ini. Aduh, cek malaikat, jadi kieu. Ah, bentek cek eta, bentek bentek. Nah, jelema geus bau bau, ulah kadari bau bau. Ditoelan ku dijagaan ku malaikat ge. Nu endek ge kadinya, nu endek teh dipengkolkeun ka warung ku malaikat, dipengkolkeun ngopi bae di warung. Nyaho emang geus geus aja aing dek ngaji ngopi cek ada di dieu nang malaikat mengkolkeun. Siapa yang bau? Cek malaikat, daripada sia kabauan, engkena sia diajakan ka Golkar bau sia eta. Tah, eta keur carita dijabarkeun tah kos kitu tah. Tuh. Ieu ngaji mah rusak jadi kadinya. Nang Allah. Urang lamun geus nempo kadinya ngeri. Ngeri. Atuh salat urang mah bentek meureun salat. Malaikat salat mah salat budak bau bacaanana. Kada badak lamun urang dek salat di jero huntu urang aya cehil, malaikat bungeun. Mantak Kangjeng Nabi nyunahkeun, coba ge di Fathul Muin, di unggal kitab, sunah urang teh nyehil. Sebab naon nu mantak Kangjeng Nabi nyunahkeun eta teh? Aya rahasiahan, aya malaikat anu cicingna di dieu, di baham paranti. Mun urang maca, nyana anu ngajelaskeun dulur. Cek malaikat teh, "Wahai para malaikat, ieu babacaan seungit ye." Eta lamun eueuh cehilan. Lamun aya cehilan, cak nyana, "Naon eta?" Euy, bungeun malaikat ge. Sebab malaikat mah kan tilok dahar, malaikat mah geus neuleuh ceulih, neuleuh cehil teh gilaeun nyana. Ieu teh naon cek nyana. Geus nyana teh daekeun ka dinya. Ditanya, pan sia teh kadinya aya cehil. Mantak malaikat teh sebenarnya mah sieuneun ku cehil. Cehil teh teh sing ada teh. Mantak urang sunah naon karang-karana, naon karang-karana lain nyusur heulanan tah tadi nyehil sunah selilit. Maulid ngaranna nya sunah nyusur nambah kasunahan abe bersih malaikat senangan. Dan mantak ente lamun dek kitu salat sing hade dek wiridan ge dek wiridan ceuhi lah tuh urusan nyatas ngadahar jengkolnya didinya aya deh. Oh cek malaikat wow wow babatur ada kagak ayo jengkol ngamuk. Gitulah carita ngaji batin. Lain sama malaikat-malaikat nanu cicing di urang, lain hadam-hadam babacaan nu cicing di urang. Nu mantak hubbiba ilayya min dunyakum salasun. Dipake karesep di dunia anjeun tilu cak Kangjeng Nabi. Hiji at-ta'attur, minyak seungit. Eta teh maksud Kangjeng Nabi awak urang seungitan ulah aya kokotor-kokotor abeh malaikat datang ka urang nyatu antara seseungitan zahir urang jeung seseungitan batin urang. Wasiwak jeung nyiwak nu katilu wan nisa lantaran ngabungahkeun hate. Urang boga pamajikan teh kan terhibur ku pamajikan. Bray teh hate teh senang. Geus lamun hate senang urang maca zikirna, maca sholawat kan ikhlas, eta kan bantuan pamajikan urang. Coba lamun pamajikan urang manyun bae. Urang maca sholawat teh lain inget ke Kangjeng Nabi kan. Allahumma sholli sholatan tutut gede. Sholli sholatan kamilatan wa sial tuh pamajikan goblok geus. Je cak malaikat ban kiamat tadi. Sholawat mah sholawat katutut-tutut di bawah. Manyun nya kos tutut bae. Keur mah beungeut na tutut beureun teh. Aju bae ngamuk ge. Tah cak malaikat teu beres ieu. Oh, eta lah seetik nyentil urusan batin kos gitu mantak tiup fuh atuh aya malaikatan nempel di dinya. Tiup kudu sok main gaplek fuh jurig aya di dinya. Ye ulah sambarangan tuh mantak di lain satiup-tiupna. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات. Allah anu ngadamel tatangkalan-tatangkalan baik tatangkalan anu ngampar henteu aya tangkalan maupun tatangkalan-tatangkalan anu aya tangkalan model buah, model korma, model tangkal rambutan dan lain-lain sebagainya kabeh meunang nyieun Allah. Ditambahan deui ieu mah ngatepkeun nu khusus kana anu umum. Wa ansya jeung Allah ngajadikeun anak tangkal korma padahal tadi geus ghair marusat. Wa zara jeung anu sok dipelaku urang tetanduran-tetanduran anu sok dipelak anu mukhtalifan ukulu beda-beda buahna. Geus ana beda-beda buahna, kadang-kadang deui bentukna ge beda, kadang-kadang aya nu buah bentukna akur tapi rasana mah beda. Urang neuleuh buah bernuk gede bangun amis belah coba ku urang rasakeun. Tapi lamun urang neuleuh kitu jeruk Bali gede belah amis, bentukna hampir sarua gedena jeruk Bali jeung bernuk, tapi kapan rasana mah beda. Kitu kene bubuahan-bubuahan teh aya anu akur kadeuleuna teh aya anu beda, tapi rasana mah tetep bae moal akur. Jeruk ieu jeung jeruk itu bangun akur teh rupana tapi beda. Komo jeruk jeung salak mah, komo jeung manggis mah dan lain sebagainya. Nah ieu nang saha ieu sing hade cek Gusti Allah, awas menang aing teteh nyieun. Masya Allah. Urang baheula mah keur leutik teh bu zaman subur, tapi bubuahan teh langka paling jago rambutan ti korelet datang ka dieu ti Curug. Paling jago eta doang teh manggis ge geus sararese komo bangsa lungkang lengkeng nu kararitu mah hese. Bak bae kuari eueuh tangkalna. Masya Allah, kadu ambalaya, rambutan ambalaya, lengkeng ambalaya, jambu loba jasa, manggis loba jasa. Kemudian atuh ayeuna mah kitu anggur, berbagai anggur, baik anggur Bandung teh nu hideung asem, Aya deui anggur Australia hideung amis, aya deui nu ti Amerika. Oh, pir, berbagai-bagai buah pir, pir jambu, pir Shanghai, ping Xiangli dan lain sebagainya. Weh, loba jasa. Baheula mah hese, tapi kuari dibere babari rahasia Allah. Nang Allah teh ngajadikeun teh sing hade. Urang teh nyaho tangkalna kos kumaha eta pir, tapi buah pir ambalaya. Kulantaran letah urang beda jeung letah urang luar negeri, muludan dibere pir teu beuki urang. Teu beuki diangsongan pir teh, ih lain letah urang teh mah kos kitu mah. Tuh. Letah urang mah emang letah teh tempe. Tetep dibere daging ge, meuneuh mah utah bae. Tapi lamun dibere teh tempe, Masya Allah. Masya Allah. Tembang dipanggang jeung teh tempe. Waduh, geus kieu bae nya nama teh. Heuh, ieu mah dahar pohara jasa. Poho kaeureun aya jurigan ieu mah dahar. Jeung naon emang sia dahar mah di mun dibuk teh kitu. Waduh, jeung tempe cek nyan. Tempe ge dibeuleum. Jeung naon deui tembang, tembangna dibeuleum. Emang ngeunah jasa? Oh, tanding cek nyan. Emang nyana mah ti leutik dididikna tempe atau tempe bae. Mantap kumaha dididikna jelema mah. Kos kebo, mun kebo tadina di paraban endog ti leutik atuh gedena beuki endog. Kulantaran tadina jukut bae jukut. Urang ge lamun hayang ngabuktikeun anak urang ye anu kalima mah di paraban jukut geus paing sia. Hayang nyaho coba ye. Oh, landog bae jukut. Geus gedena ge jukut bae. Jukut bae. Kumaha kabiasaan teh mah padaharan kabiasaan teh. Iya atuh urang Amerika nu mantak nyana resepeun roti atuh biasa. Urang Jepang nu mantak nyana mah kentang atuh geus biasa. Urang Korea nu mantak nyana mah lauk bae atuh emang geus biasa. Urang mah wow sangu. Sanguna ge henteu bisa mun cara urang Padang gitu tah. Urang mah lamun ka Padang teh dibere teh. Nambah lagi 3. Ieu can di dahar geus 3 deui mah. Cek nya geus teu unggul aing hiji mah ieu lah gagarateun. 3 cek nya teh geus. Jadi opat berarti kabehna. Urang Padang isi beak tah moal cek urang Padang. Tenang. Sebab dididikna teh tadina urang mah kos kitu disebutna geus sapiring metung. Gitu. Geus teu kudu jeung nanaon jeung uyah doang ge jeung uyah. Kolot baheula mah uyah digoreng, ditarasian, dibawangan, dicabean geus. Ah, geus mantep biasa. Geus teu kudu jeung nanaon, coel deui kadinya. Geus jahari hirup. Heuh hari hirup paranjang di umurna. Kuari barang dahar jeung daging paredek umur. Geus garanti deui kuari mah jeung uyah we habak lah. Ieu tatangkalan dang Allah kabeh. Ya Allah. Bubuahan beda-beda warna, beda-beda rupana, tetapi aya nu akur engke rasa, aya nu beda nang Allah. Wazaituna warrumana mutasyabihan. Zaitun jeung delima hampir akur dauna. Dauna hampir akur teh urang lamun ningali tangkal dalima jeung tangkal zaitun. Baheula mah zaitun teh di Arab. Kuari mah aya urang Arab di urang coba-coba melak zaitun lantaran di Arab na ge tangkal zaitun mah ayana di Taif. Sedangkan cuaca Taif mah sarua kan jeung cuaca di urang. Nu Kangjeng Nabi pernah ka Taif teh anu haju Kangjeng Nabi teh di dinya dilukai. Eta Taif teh subur. Mentak lamun di Mekah aya cabe, di Mekah teh aya segala terong, di Mekah teh segala aya bonteng, di terong di Mekah teh segala aya kitu samangka. Kuari mah malah aya dangder, aya hui di Taif. Sarua jeung di urang Taif mah, Masya Allah, sarua percis we taneuhna dan lain sebagainya. Korma jadi di Taif mah, malah korma Taif paling bagus. Jajadian biasa para. Nah, zaitun tin di Taif eta teh hampir akur dalima jeung zaya jeung kitu naon kitu zaitun. Cek di dina ge wa zaitun war rumman mutasyabihan. Hampir akur dauna, tapi kapan buahna mah beda, pesek kurang beda. Bahkan mun dicaritakeun mah buah dalima mah hiji buah nu tadina meunang ti surga. Lamun urang bisa, lamun urang bisa ka sorga engke jeung mudah-mudahan Nah, engke bakal kapanggih jeung buah dalima. Aneh engke di sorga teh aya buah dalima, jadi mah kos di dunia. Di Mekah pan gelede, di urang mah kan laletik. Nah, engke di Mekah mah buah dalima ku gede-gedena dibelah dua plek kos samangka, dibelah dua plek. Ta eta teh tutup teh tanu sabelah tah bisa pakai imah. Bisa pakai imah. Jadi keluarga bangsa 50-an mah muat tadi dinya tah. Ku gede-gedena dalima. Sieun tapi urang gede gitu mah nya. Ku subur-subur Masya Allah karim. Mana deui wa ghairu mutasyabih jeung aya nu teu aya akur daunna mutasyabih wa ghairu mutasyabih, aya daunna mah akur tapi rasana mah teu akur. Tah awas cek Gusti Allah, aing anu ngajadikeun, aing anu nyieun ku ayana sakitu, ulah sembarangan ngahukuman cara orang Arab, cara kafir-kafir Quraisy, kafir Mekah sembarangan. Nu aing pasrahkeun ka aing. Ieu kakarak dina tatanen ieu encan ingon-ingon engke. Matak Gusti Allah kulu min samarihi idza asmara wa atu haqqahu yauma hasadi. Aing ieun aturan cek Gusti Allah, kulu min samarihi, dalahar ku anjeun tina buah na iza asmara, di mana-mana geus buahan sok geura, cuman sing hade wa atu haqqahu, kaluarkeun hakna, yauma hasadihi, dina poean dipanen. Ieu mah lamun dibongkar ku mujtahid moal anggeus datang ka asar ieu ayat ieu. Lain lalagaan urang mah maca dihartikeun kos kitu biasa bae. Geus dek kaharti secara lapad, tapi Imam Syafi'i ngebongkar ayat ieu. Wah, raja salila. Hiji ndek nangtukeun masalah wa atu haqqahu. Bikeun ku anjeun hakna. Ieu hak teh ditafsiran ku Imam Jalal di dieu mah kapan zakat, wa atu haqqahu ay zakatahu. Sedangkan wajibna zakat mah diwajibkeun kan di Madinah. Aqimus sholata wa atuz zakah. Eta kan di Madinah. Waktu waktu wajibna zakat mah, sedangkan ieu mah pan ayat-ayat makiyah. Di Mekah mah kan can wajib zakat. Tetapi ieu teh geus menuju kana zakat. Matak Imam Jalal berani di dieu wa atu haqqahu ay zakatahu. Padahal ieu teh ayat makiyah, sedangkan diwajibkan zakat mah kapan di Madinah. Berarti ieu wa atu haqqahu teh apakah memang hak teh zakat atau memang ketentuan-ketentuan di luar zakat? Bongkar. Tuh, ndek kumaha teu make ulama na tangkorak Muhammadiyah. Hayu coba hartikeun ku nyana ieu. Wa atu haqqahu teh. Ndek ka mana lumpat teh coba? Urang mah kulantaran geus dikemas make mazhab, atuh tinggal nuturkeun mazhab ngeun keur carita. Turun ayat ieu, ayat makiyah keur caritakeun tentang hukum-hukum di Mekah. Anu sakitu poharana perbedaanana jeung hukum Islam. Ku Gusti Allah dibere penjelasan ulah sok sageunah-geunah nyieun hukum sebab ieu teh meunang ti aing. Geus kulantaran kitu tuturkeun aing. Eh prakadilna kulu dalahar kumaraneh kabeh min samarihi buahna set silakan. Tapi wa atu haqqahu. Ieu kan hak teh di dieu mah zakat, sedangkan ayat zakat mah diwajibkeun di Madinah. Ai ieu ayat makiyah. Koleng urang mah ku potongan otak urang datang ka ira ge moal kabotra, moal kabetra. Moal komo sok kredit, moal bisa puyeng ku kreditan. Atau nu di partai moal bisa. Moal puyeng nya. Nah hayu-hayu partai bae. Nu matak badlul wusi teh mah ulah aya patula patali jeung partai, ulah aya patula patali jeung organisasi, ulah aya patula patali jeung berbagai permasalahan, ngerahkeun seluruh kekuatan, tenaga, pikiran, waktu, otak lah jangan bongkar permasalahan ieu. Nah, semal bisa tah. Kahiji. Nomor kedua na ieu aya kulu min samarihi iza asmara. Cok dalahar ku aranjeun kabeh tina buahna di mana mana buahan. Di dieu ditafsiran ku qobla di memeh asak. Geus lamun memeh asak mah eta teh didahar ku urang, eta teh teu wajib dituntut dikeluarkeun zakatna, atawa geus asak ngan memeh ku urang teh kitu di naon ngaranna dipanen, eta teh kasupkeun kana zakat. Andai kata aya korma kemudian memeh dipanen, diala ku urang, kemudian didahar, heueuh masalah ja wajib panen mah. Ieu aya bahasa wa atu haqqahu yauma hasadi, kaluarkeun hakna keur carita zakat dina poean dipanen, mulai dina panen kakarak wajib zakat. Ai itu mah memeh dipanen, dialaan didahar, dialaan didahar, henteu wajib zakat. Eta keur carita korma. Kumaha lamun pare? Pare teh kapan wajib zakat? Kemudian kurang hayang ulah dizakatan, ulah dipanen-panen, alaan giling dahar, alaan giling dahar, engke geus tinggal saparapat deui kakarak dipanen, pan eueuh hantak zakat. Endek ya kos kitu los los haju kumaha teh kieu kos kitu doraka teh, ulah nyarita ke doraka, endek sih moal sia. Tah eueuh masalah endek mah. Alah heula saeutik memeh panen ku urang poekeun giling dahar. Heuy mang, eta papancan di zakatan ieu panen ge can atuh banyak di zakatan. Dina Al-Qur'an lagi wa atu haqqahu yauma hasadi, engke geus zakatan, eh geus dipanen karena wajib zakat. Ieu mah di alam bae heula di dahar. Meunang terus teu nanaon. Bila naon teh kos kitu teh teu nanaon. Ngan lamun niatna endek moal ngazakat, doraka. Namun kieu mah ieu panen ala ku urang teh sabucu, ha poekeun terus garingkeun terus tutup dahar, kunaon emang diheulakeun eueuh deui ngan eta-etana, eueuh masalah, eueuh masalah. Tapi lamun kieu mah, mang kunaon diala di dahar, maksudnya di dahar kunaon teh abe ulah ngazakat, doraka teh kos kitu tah, doraka eta kos kitu tah. Tapi lamun deuk eueuh masalah. Itu pokoknya aing mah jadi dakuran ge wajib zakat mah engke yaum hasodi. Ieu mah can panen can naon, dialaan bae datang ka beak jadi teu ngazakat henteu. Geus aing mah moal ngazakat-zakat. Henteu teh kukumaha. Ai daek los. Tah eta teh pikiran para mujtahid. Masya Allah. Di mana mimitina ngabongkar Imam Syafi'i? Imam Syafi'i teh mimiti ngabongkar teh dina zorofna wa atu haqqahu yauma hasadi, kaluarkeun ku aranjeun kabeh hak bubuahan teh yauma hasadi. Eta yauma cek ahli nahuma zorof geus kabogaan ta'aluk lantaran azarfu waktu makanun domina fi bitoridin kahunam kus azmuna ansibu. Tah beres ka ditu alpiahna. Geus satu kuari mah ngabogaan talukna, deuk taluk ka mana? Bisa ditalukeun kana atu ityan, berarti bisa ditalukeun kana hak. Salah nalukeun bae ngagesleuk. Tuh mantak aya kaidah dina usul fikih. Cek dina kaidah usul fikih teh wa dzarfu qaidun lima dalla alaihi al-amru bi hayatihi minal wujub la lima dalla alaihi bimadatihi minal hadas. Zorof teh eta sebagai koid ngoidan lima dalla kana perkara nu nuduhkeun alaihi kana eta perkara amru, hartina nuduhkeun kana kaamranana bihayatihi kana hayahna amr nyata minal wujub. Pan tadi ge aya wa atu, berarti imil amr, al amru idza utliqa yansarifu lil wujub ila ma la dalla dalil, berarti eta teh wajib ngaluarkeunana. Tah ieu yauma teh ngoidan ngoidan lima dalla alaihil amru, ai amru tadi wajib, berarti di dieu bihayatihi minal wujub geus berarti atuh ayeuna mah wajib, geur wajib ngaluarkeun zakat yauma hasadi. Eta teh lain haju wajib lil hadas, yakni lain harita, sebab hayat ay hatta kakarak ge kewajiban. Jadi berarti la lima dalla alaihi, la lima dalla alaihi bimadati minal hadas, lain begitu panen ber harita kene di sawah kene kaluarkeun, lain kitu. Mulai kewajibanana ketika dipanen, begitu dipanen mulailah kewajiban ngaluarkeun zakat. Adapun. Adapun ngaluarkeun zakatna ieu kudu ba'da tanqiyati wa tasfiyah, sabada bersih, tapi heula geus ditapi nu benerna ieu sabaraha, hitung didinya aya eueuh kira-kira satoneun. Mun parete mah, mun kira-kira aya satoneun, kakarak wajib kaluarkeun zakat. Geus eta mah tah nu gacungna segala nunana eta ulah dihitung, sebab eta mah teu ngajadikeun kakuatan. Tah, jadi berarti ieu yauma teh dibongkar mah moal anggeus sabelah poe. Kos kitulah para mujtahid teh gawena teh, nyana teh ngabongkaran masalah. Eh, urang ngabongkaranana deuk kumaha ngabongkarna, alat teh ge eueuh. Deuk nyieun imah pahat ge eueuh. Deuk nyieun imah ragaji ge eueuh. Atuh kumaha deuk nyieun imahna mah jadi tangtung-tangtungkeun awina. Moal bisa tah nu mantak alat nah heula minimal 12 pan. Kakarak bisa dirogok. Ti mimiti atuh. Nah, kemudian kulu, ti mimiti kulu, kemudian aya kait iza asmaro. Tadi dieu teh menang di dahar, di dahar teh nu mana nu kudu di dahar, jeung deui memeh dipanenana nu kos kumaha nu kuduna, ieu lah diperinci ku ahlina. Urang mah sakadar nyaritakeun kaheseanana ijtihad eta teh pohara jasa. Kakarak dibere ayat sakieu ge ieu teh kadituna deuk nyaritakeun hukum sabada cak Gusti Allah tancapkeun katauhidan sia bahwa eta teh nangieun aing, ulah sambarangan sia ngahukuman, ieu halal ieu haram, nu halal halal, nu haram haram. Kumaha cak aing? Ketika aya anu halal dahar ku sia, aya nu wajib dizakatan, aya nu teu wajib dizakatan. Ketika wajib dizakatan, nu mana nu wajib dizakatan? Ieu kan ayat sakitu hesena. Urang mah kuari tinggal mukaan bae tah haju ieu zakatna sabaraha. Dina Al-Qur'an teu kacaritakeun sabaraha sabarahana. Aya ge Kangjeng Nabi fima saqatis sama al usur. Berarti diterapkeun bahasa Kangjeng Nabi soal zakat. Sedangkan Kangjeng Nabi nyaritakeun fima saqatis sama al usur di Madinah, lain di Mekah. Tah, ieu kumaha ieu nerapkeunana? Wah, ieu mah hese ngaji. Ku ayana hese nu di tukang mah geus nundutan bae. Neureun jem bae lah, puyeng kiai cenah mah ngaji. Boro-boro si aing ge puyeng. Ieu mah keur carita ulah sambarangan horeng hese ngaji teh. Keur carita kisoh-kisoh rada babari ketika patali jeung hukum, Masya Allah. Aduh, lain lalagaan bahasa kuluna ieu amr. Lamun ieu fi'il amr wajib apa henteu? Lamun wajib, wajib sia kudu ngadahar. Mun teu dahar urang teh doraka. Wah, cilaka ieu mah. Waduh. Aya rambutan, kulu wajib sia, mun teu didahar awas sia. Wah, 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 wah. Aya kadu, kulu wajib sia ngadahar. Mun teu ngadahar kadu doraka sia, ka neraka sia. Wah, hei, si kiai kiai amat sih. Wah, haram amat ieu. Aya peuteuy, deres kadu mah mun peuteuy. Kulu wajib sia ngadahar peuteuy. Woi, aing mah beuteung muter, ah, neraka sia. Dina Quran ge kulu. Di dituna min samarihi idza asmara, di mana geus buahan wajib sia ngadahar. Kiai asana kiamat ya ngahukuman. Ah, siapa teu ngaji, aing mau ngaji. Asana pinteran nu teu ngaji jeung nu ngaji. Ulah sambarangan. Geus ieu amrna apa lil wujub, apa lil ibahah, apa lin nadab. Masya Allah. Ieu mah carita hesena bae kula ge hese. Aing ge caritakeun hesena doang. Ini hayang nyaho ka heseanana kos kitu. Ieu pan amer-amer keneh. Haji ieu bisa jadi mun ibahah lil ibahah, di mana nyokot ibahana? Tah ieu puyeng. Dan mantap geus bae urang mah daripada puyeng cokot bae geus lah hiji mazhab Syafi'i. Heuh kiai, kula ge tetangga cenah jeung Syafi'i. Ye, siapa? Sok salah bae. Pajan Syafi'i tetanggana deui. Hese ya Allah. Geus tina bahasa kulu min samari aya qaid iza asmara. Kadieuna ditafsiran qabla naji, naji artina memeh asak. Artina memeh asak teh memeh dipanen. Geus samemeh dipanen mah di daharan ge teu kudu dizakatan. Tapi kadieuna sing hade wa atu haqqahu yauma hasadi. Tadi geus dicaritakeun tina zorobna nu sakitu hesena lain pagawean urang. Sakitu aya jamul jawame ge teu meunang urang kuari ngaijtihad, teu meunang. Aya goyatul usul urang nyieun deui ijtihad teu bisa. Weh, emang ijtihad teh dibatas? Teu dibatas. Padahal tuh bisa jadi teu meunang kekuatan akal sia melalui ilmu nah menguasai sabarapan. Aya syarat-syarat ada ijtihad teh. Ulah kena-kena jago jawame. Hei, urang ijtihad ayeuna mah waspekoru haram. Li'annahu kitu madusot karena sapeker ieu manjangkeun sora. Wa kullu ma kana kadzalik bahwa haramun yuntiju as-speaker haramun. Kade sia? Kade jeung aing ngaji aing mah teu kudu make speaker haramun ku aing disoekeun beungeut sia ku aing sia. Ieu ulah kitu tetep bae kudu diladenan. Wa ma huwa speaker? Ke maaf, ai speaker teh naon? Speaker huwa hadidun. Speaker teh besi. Atuh besi mah tuh ngabalaya di ditu. Oh, yakhruju minhu saut, nu kaluar tina eta besi sora. Jadi berarti speaker eta anu osok ngaluarkeun sora. Sorana tina besi apa sora ti batur? Ih, keheula nya. Engke heula sia hadidun yakhruju minhu saut teh, ieu teh sora ti batur apa sora ti besi? Ih, ulah sok kitu. Yes, sia ulah sok kitu, soekeun sia ku aing. Hah? Ai hadidun yakhruju minhu saut tah. Ieu besi. Haju ku urang diketrok. Teng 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 teng. Tah eta sora inu kaluar tina besi. Ai speaker, speaker mah sorana nu batur, cicingkeun kaluar henteu sora sia. Dipencet sia ku aing. Ieu keur carita mamantekatan. Nah, tasawur heula. Sing bener sia heula, pikir heula ku sia. Ayo, terus kasih pun mah haram bae cek nyana. Ai sia HP boga? Boga. Aya speaker leutik teh mah. Takol sia ku aing. Tah mah percis kos nu ceramah teh tah jeung Haji Pudoli, make kontreng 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 kontreng. Heuy, pada eta gitar, gitar nu haram ge nu gede. Ieu mah anakna. Atuh Haji Pudoli ngagecrek wae terus. Sarua bae cek nyana, horeng nu gede nu haram nu Oma Irama, aya nu leutik ieu mah nu ti Habib Habib, henteu teu haram. Takol Habib tinggal Habib. Teu nyahoeun ka ngaji teh mah kos kitu. Ieu keur carita lain nek nanan hese horeng ngaji. Kula mah nyaritakeun hesena ngaji. Hese ngaji teh, oh, anu nyieun tukilan haram speaker ngadu coba jeung anu bisa ngaji ilmu mantek jeung ngaji jabul jawab eueuh nanaona. Ulah maksakeun atuh. Ulah maksakeun aya tukilanana, baca ku ahlina. Lamun cara penca ieu budak budak budana, alah cenger ieu budak. Cenger sepak bae ieu budak. Alah geus geus kakawat bae nu bisa penca mah. Heeh, tanya tukilan ndek tasawuf tasawuf bae, ndek ngaharamkeun ulah make fan fikih, pake alam tasawuf. Urusan anda tasawuf mah pribadi, silakan. Lain deui atuh. Jaya Kiai anu hayang lauk nitah ka muridna, nitah neangan lauk. Cek muridna, mama hayang lauk naon? Kakap mama mah ye hayang kakap nu gede. Neangan ka unggal kota eueuh sapoe dua poe saminggu kakarak manggih di sisi laut dibawa. Alhamdulillah. Ieu mama hayang jasa kakap. Masya Allah. Goreng. Goreng. Yes, butut teh jang eta, tengah jang eta. Nah, mama huluna ieu. Ya, sip, geus. Siap bungaheun muridna teh neuleuh mama deuk ngadahar kakap. Begitu endek ngahuap ayalah pengemis. Assalamualaikum. Salam. Oh, pengemis ya mun hayang naon ya? Hayang kakap. Mah, ka muridna bungkus bikeun. Cak muridna, mama atuh sanajan dibikeun ulah haya ulah kakap eta pan eta nang saminggu neanganna. Bikeun. Cak bikeun bikeun. Mama, amun dek dibikeun atuh lauk teh bandeng aya, totongkol aya, ulah kakap eta nang kula eta modalna ge gede. Eh, bikeun. Bikeun bae. Atuh lamun dek dibikeun saparo ulah kakap. Kabeh. Cak muridna puyeng aing ye jeung mama ye. Tuh hese capek saminggu neangan gitu. Geus, bikeun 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 bikeun. Nya nama dahar jeung saya aya we. Tapi bari dahar bari nanya, "Mama, aya eta mama kunaon eta dibikeun haram jang mama mah eta teh kakap haram haram. Mama bisa ngahukuman haram pan haram mah hukum ti Allah. Ulah loba omong sia, jang aing haram, jang sia mah teu bisa haram gitu mah. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Aing geus make ayat eta. Moal datang sia kana pangkat birro yakni pangkat wali mimma tuhibbun lamun maneh hatta tunfiqu henteu nganapakakeun teu mikeun kanu naon dipake karesep ku sia. Mama resep jasa kadinya, kemudian ayat anu baramaen resepeun kadinya, mama henteu diangkat jadi wali mun mama masih keneh ngadahar nu dipake karesep ku mama. Dibikeun tah haram sote jang mama jang siapa tuh los ka ditu sia lain wali. Hampura tuh mama teu hampuran balik sia ka ditu. Eta wali. Cerita tasawuf teh atuh kudu diakurkeun yang ti ditu, oh haram ka mama mah poe eta poe isuk mah henteu. Ah mama masuk kitu, ih sia masuk kitu deui. Atuh neangan deui sia kakap isuk ge ku aing didahar deui. Asa ulah aya baramaen. Oh kitu nya. Mantak sia diajak ge dahar, sia ge hayang kan kakap. Oh atuh bareng kan jeung aing. Mantak tadi tah lamun sia hayang mah cokot ku sia, henteu haram jang sia mah aing haram. Sebab aing mah lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ieu geus sok pake ceramah ku Ki Pudoli. Moal bisa datang ke pangkat bir sehingga nganapakakeun nu dipake karesep. Maka bapak-bapak nu resep bikeun ka abdi, lain ti abdi ka bapak, tolol teh. Dibalikeun ku nyana. Aduh, ampun. Nah, jadi mun urang make tasawuf tasawuf, kunaon ke pikir pikir, dek dilompatkeun ka mana pikir mah pikir bae atuh. Cenah ieu mah pikir teh kapan lamun teu ditasawufan mah tuh mal beres. Lain kitu cara lah hukum mah pemakaianana. Kudu ngaji deui atuh. Ieu mah maksudna lain deuk nanaon hese orang ngaji. Hese nu mah kudu boga guru bae urang. Lamun urang boga guru tasawuf bakal nyaho. Bakal nyaho guru torekat lamun teu beres ta guruna bakal urang mah nyaho. Tapi lamun beres torekat da oh engkena ka dituna bakal nyeungseurikeun urang ngaji hikam teu boga guru bakal nyeungseurikeun batur. De menya ahli norekat naik mobil. Nah, kan kos gitu. Mobilnya bagus deh, sial. Norekat ongko mobilnya bagus ongko. Geus bae suuzon. Oh, atuh moal anggeus-anggeus datang ka iirah ge kos kitu. Hasud bae nu aya. Maning teleuman kumaha sih norekat jeung kumaha sih tasawuf nu asli. Lamun urang geus neuleuman ka karak nyaho, ji atuh Tuan Syekh Abdul Qadir Sugih. Ji atuh Syekh Maulana Hasanuddin Sugih. Eta jadi keraton kerajaan di Syekh Syarif Hidayatullah raja nyana. Raden Patah Demak atuh raja, atuh pan raja teh lain sabarangan meureun sagala aya pan jadi raja. Di samping jadi raja betul kok jadi wali deui. Oh atuh aya guruna, mantak teuleum heula ge kadona saub. Ulah haju ngaharamkeun sapeker. Emang salah ke henteu salah. Ulah kakarak sapeker dahar diharamkeun ku nyana asalnya oh nyana cara tadi lauk haram jang aing poe eta isuk henteu. Ah kiai masuk kitu sia ulah loba omong. Ulah loba omong heula. Aing mah make Quran tacak mama teh aing mah make Quran gulak-gilek teh aing mah teu kaluar tina Al-Quran. Gitu, waduh mantak moal aya wali bodoh. Lamun wali bodoh atuh ka dituna moal beres. Geus kudu nyareat heula sing jago nyareatna lantaran utak-utekan engke hukum teh sapopoe sadetik sabenit dipake ku nyana beda-beda. Kok bisa kos kitu sih? Mantak teuleum geura ge ka jero bakal nikmat. Nah, kulu min samarihi iza asmara wa atu haqqahu yauma hasadi, tapi wala tusrifu ulah ngaliwat batas ulah leleuwi, innahu la yuhibbul musrifin. Sajana Gusti Allah teh henteu resepeun kanu israf. Maksud israf di dieu teh kumaha kitu maksudna? Hartina israf teh ieu adalah ngalaksanakeun tina nu diharamkeun. Urang sodakoh aya dina jalan Allah sanajan bebeakan ge henteu israf, tapi lamun ulang sodakoh dina maksiat boro-boro gede leutik ge israf. Kok bisa kos kitu? Ieu teh kieu caritana, aya hiji sahabat ngaranna Ibnu Jurej. Cek Ibnu Jurej, la yatiyanna al-yauma ahadun illa at'amtuhu. Nyana kebenaran keur jazana ngala korma. Pas nyana ngala korma, inget nyana ka ayat wa atu haqqahu yauma hasadi. Nyana sumpah, cek manehna, la yatiyanna al-yauma ahadun illa at'amtu. Tiba-tiba datang hiji jelema ka kaula ka dia kecuali dipikeun ku kaula mah. Akhirna aya jelema datang ka dinya, fatama didahar teh ku jelema eta. Eta jelema teu balik-balik deui. Adina datang, kade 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 kade, aya nu ngala korma ieu, dibere deui. Aya anakna, kade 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 kade, aya pamajikanna, aya kade kade, kos urang hajat, dulur datang kabeh dahar di dinya. Tinggal boga imah bae bengek hek bae. Waduh, isi mana kumaha tamu ieu teh, anak incu kabeh dibawa kabeh. Ieu geus sarua ti isuk datang ka lohor teu balik-balik padaharan korma. Nyana kan sumpah dibikeunan dibikeunan, pas datang ka magrib beak dibikeunan kabeh, geus sakena buriang buadina beak kabeh. Geus geus beak sama geus turunlah ayat ieu, wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ulah sok ngaliwat batas sadajan sodakoh teh sehingga ieu pabajikan jeung anak teu kabagian. Ditanyakeun ku pamajikan ka ai korma mana, anak nanya, "Bah, ai korma mana? Pan cenah ngala korma beak, dikamanakeun?" Disodakohkeun. Ai batur ngadahar ai ka henteu. Eta teu bagus teh, kos kitu teh teu bagus, tetep cek agama teu bagus. Eta teh israf nu kitu ngaranna. Ngan israf anu asli mah lain eta. Israf nu kumaha? Israf anu sodakoh mere di jalan maksiat ka Gusti Allah, eta israf. Mata cek Kanjeng Nabi teh aya bahasa kieu, "Law kana abuku bas zahaban fa anfaqahu rajulun fi ta'atillahi ta'ala lam yakun musrifan." Lamun Jabal Abi Kubes wari tinggal ngaran, lamun gunung Abi Kubes jadi emas, kemudian dinapakahkeun ku hiji jelema dina jalan Allah, lam yakun musrifan, henteu israf tama cek Kanjeng Nabi. Tapi walau anfaqa dirhaman fi masyatillah, aya jelema mikeun sadirham maksiat ka Allah, kana musrifan, israf teh nu kos kitu ngaranna. Urang boga duit 10 juta dikamasjidkeun teh israf. Urang boga duit 100 ribu beli petasan, israf. Beli petasan israf teh nu kos kitu. Urang boga duit 1 miliar dikamasjidkeun pondok pasantren henteu israf, sorga teh mah kos kitu. Urang boga duit 100 ribu, alah dikieu-kieu kabujur sinden, 100 ribu doang, israf teh kos kitu. Di jalan maksiat leutik israf, komo gede mah. Di jalan Allah boro leutik gede beak teh israf. Aslina nu kos kitu selama di jalan Allah. Ngan sigar tengah urang, urang panen pamajikan jeung anak kena ngadahar, ulah haju dibikeun kabeh. Waalaikum, waalaikumsalam. Kak, aduh, balik dagang, untung nggak? Untung. Sebenarnya itu untung apa ya? Aya 5 juta mah. Haju mana duitnya? Disodakokeun kabeh. Bo, Kak. Atuh kira-kira udah loba omong, aing ka sorga sia ka sorga, lain sorga kitu, Kak. Urusan sorga mah sorga bae, tapi ieu pan urang ge boga dapur, Kak. Sodakokeun ka saha sedekahkeun? Eta yatim. Yatim, yatim di mana? Tuh, salakina maot teh aduh.